Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, fa ya ayyuhal hadirun, usikum wa nafsi bi taqwallah wa ta'atihi faqad faza al-muttaqun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa laqad wasaina an-nabiyya utul kitaba min qablikum wa iyyakum an tattaqullah. Al-ayat. Para ibu, para bapak, hadirin sadaya jamaah pengawasan, anu kusimpulin dengan hormat, alhamdulillah minawani anu ayina, Tuhan sadaya dibiasakeun hadir karena tempat pengawasan, mugia kusupin katanya di tempat, sindiakan alamat, baik dipercayakan di dunia panah nanti ke akhirat. Sadaya anu dikorbankan di kawir kemutan dan nabi kali harta bakat bikin ngawujudkan di pengawasan mulia sindangkan catatan amal sore tak pernah jaga di rumah jasa ahli baca Quran sadaya khususnya umumna ahli baca muslimin muslimat mugia kakek ceretan kubarokan dari pengawasan ayana jalan baca di tempat kejina tempat nubinu kukari Tuhan Allah subhanahu wa ta'ala utedarama oh kedamang lahir utamina kedamang batin kuasilah dari pengawasan mugia didamang dengan rumah kawasan. Amin. Anu nuju kalaksanakeun ibadah umroh buktosna wargi ulah khususna kersana paiing sarbujurna saurna insya Allah persiapan kami mulih dari kaulan teh dina pinten enjina urang doakeun kusadayana mugia salami ngalaksanakeun ibadah umroh ku Allah disehatkeun lahir dan masa batinna sahingga mulihna nyana pitel umroh anu makbula majruh monggo Allah subhanahu wa ta'ala. Ala hadihi niyah badal makbul al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin Warrahman Warrahim Malik Yawmiddin Iyyaka Na'budu Wa Iyyaka Nasta'in Ihdinas Siratal Mustaqim Siratal Ladzina An'amta Alaihim Ghairil Maghdubi Alaihim Waladdallin. Hadirin kaum muslimin anu mulia, waktos Idul Fitri pertama kali tahun 2 Hijriah mulih perang Badar langsung Idul Fitri. Jadi Idul Fitri itu memang nama teu aya hari tawe. Jadi wajib benana saun teh tahun 2 Hijriah. Nabi nuju khutbah yang lengkir ke para sahabat kurang tina dinten ieu ngarayakeun dua kemenangan. Hiji menang ngalawan kupar, anu kadua menang ngalawan nafsu. Kupar Mekah aduhun min khorijin, nafsu aduhun min dakhilin. Negara Indonesia ke 79 kali Agustus merdeka tina aduhun min khorijin. Belanda plus Bali, Jepang geus balik, Portugis geus kalempurna.
Berarti ieu nagara teh geus bebas, geus merdeka ti musuh ti luar. Tapi pertanyaanana, naha ieu nagara geus merdeka ti acan ti musuh ti jero? Da kadang-kadang mah urang teh nu ngeusian ieu nagara nu hadir ayeuna dina pangaosan jiga nama teu aya anu ngirim perang baheulanya. Dan laki Yuswa Jami 79 tahun sanajan aya ogenan jiga nama wamiluan perang milu ngamerdeka ke nagara ieu, tugas urang mah ngeusian kemerdekaan. Ngeusian kemerdekaan teh kusyukuran ka Gusti Allah. Ari syukur al iqbal alal mu'im nyang hareup kana mere nikmat. Nyang hareupkeun dohir, nyang hareupkeun domir, nyang hareupkeun sir, eta syukur. Nyang hareupkeun dohir sina leumpang dina syariat, nyang hareupkeun domir sina leumpang dina torekat, yang hareupkeun sir sina leumpang dina hakikat. Jadi tugas urang mah eta we syukuran ka Allah teh nyang hareup kana aturan Gusti Allah. Ngan wal matak jelema nyang hareup lamun can merdeka tina musuh nu aya di jero. Naon musuh nu aya di jero? Hawa nafsu. Moal matak yang hareup dohirna dina syariat lamun dijajah ku hawa nafsu. Janten lamun urang hayang yang hareup ka Allah, hayang tiasa syukur ka Allah, maka carana kudu mujahadatun nafsi merangan nafsu. Aya teu merangan nafsu mah moal matak mentah dina syariat, moal matak mentah dina torekat, moal matak mentah dina hakikat. Sanajan jelema pigawe syariat kadang-kadang domirna dijajah keneh ku nafsu. Sanajan jelema dina dohiru syariah jeung batinu syariah kalaksanakeun, kadang-kadang dina hakikat mah masih keneh dijajah ku hawa nafsu. Maka anu ngahalangan beunang ridona Allah teh saur ulama aya opat. Anu kahiji dunya, anu kadua makhluk, anu katilu setan, anu kaopat nafsu. Eta nu matak ngahalangan kenging ridona Gusti Allah. Naon dunya masyagola kaahilan, perkara anu nungkulkeun hate poho ka Allah. Sanes artos nungkul jabatan dunia, ajengan boga ilmu, ilmuna nungkulkeun hate poho ka Allah, sabab ku ilmu dipake parabot pikeun ngahontal kahaya nafsu. Bahaya tepatak mau tulus menang ridona Allah ngaliwatan ilmu. Nu beunghar teu tulus meunang ridona Allah ngaliwatan hartana. Naon sababna? Sabab hartana dijajah ku hawa nafsu. Tah dunya anu ngahalangan meunang ridona Allah teh nya eta dunya anu dibarengan ku nafsu. Kadua, anu ngahalangan meunang ridona Allah teh nomor kadua makhluk nu didamel ku Allah. Sadayana ge didamel. Tetulus urang meunang ridho pangeran gara-gara kapitnah kunu didamel. Untung dina dagang didamel kulantara disaharupan ku nafsu, maka kekapangih jalan balik ka Allah dina untung. Rugi dina dagang keur mah di dunya rugi, akhiratna oge ruhanina teu bisa balik ka Allah dina rugi naon? Dagang. Eta kesami pak ngahalangan menang ridho na Allah. Maka kan dunia dohir muhagir rotun, dunia teh lahiriah katipuan. Loba jelema nu katipu tetulus menang ridho na pangeran gara-gara hatena cicing di dunia, gara-gara hatena cicing di makhluk. Anu katilu nu ngahalangan menang ridho na pangeran teh setan.
setan teh sok disebut adubun min khorijin, musuh di luar. Anu kaopa, anu ngahalangkan benang itu na pangeran teh nafsu. Tak itu lebih bahaya. Bahaya mana nafsu jeung setan? Bahaya keneh nafsu. Nafsu mah disebutna adubun min dahilin. Dadatangna setan ka diri urang teh gara-gara urangna nuturkeun kahayang nafsu. Moal mah tak mun urang ngajauhan nafsu, setan moal datang ka urang. Matak saur Nabi, inna syaiton min ibni Adam yajri majrodan. Saenyana setan di anak Adam teh berjalan dina peredaran darah. Setan teh leleumpangna di diri urang. Patoyihu majariyahu bilcu'i. Mangka persempit perjalanan setan dina peredaran darah urang teh bilcu'i kulapan. Jadi nafsu apa limpe nanti dilaparan. Matak saum teh penting. Kunaon rahasiana panaku Allah di masa tahun sasasi mah Ramadan diwajibkeun puasa. Eta teh balasnya ahli kahambana. Mun teu kitu mah jelema teuwuh potensi eukeur merangan hawa nafsuna. Dari haja-haja mah puasa sunat harayu teh. Leres kitu. Daek sote puasa pedah dita we Ramadan bari loba batur. Dalam mentepati loba batur mah teu pati daek puasa teh. Mata tetep we musuh nu pangbadag-badag nama teu aya sanes nafsu urang nyalila. Tak muga-muga we kuwasilah sumping kana pangaosan salah sawios ikhtiar jeung usaha urang merangan hawa nafsu dan menghalangkan benang ridona pangeran mah sakali deui kecuali teu aya deui kajaba hawa nafsu khususon ila ma'ani fi hadzal kitab al-fatihah alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kantuna Bismillahirrahmanirrahim. Wa iza lati najsin sareng dina ngahilangkeun najis. Walau makfuan jeung sanajan kabuktian najisna teh makfuan eta anu dihampura naon anu itu najis. Kolilan bari anu sakedik aihala kaunil mustakmali tegesna tingkah kabuktianna nacai urut makete kolilan eta anu sakedik ae dunal kullataini tegesna kurang tina 20 fa in jumi'a mangkalamun dikumpulkeun naon al mustakmalu cai urut make pabalago tuluy dugi itu mustakmal kulata ini karena 20 pamutohirun maka ari itu cai eta anu nyucikeun kamar lawa jumi'ah saperti lamun dikumpulkeun naon al mutanajisu cai anu kanajisan pabalago tuluy dugi itu mutanajis kulata ini karena 20 walam yata goya jente narima baroba itu cai. Wa in kolak jeng sana jan sakedi. Ba'du dinasa ba'da jamu itu cai. Wa in kolak jeng sana jan sakedik itu cai. Ba'du dinasa ba'da itu kulatin. Atau dinasa ba'da jumi'ah dikumpulkan. Bitak rikihi ku dipisah-pisah na itu cai.
Faulima maka dikanyahokeun naon annal istimalah saenyana cai urut make layak butuh eta henteu tumetep itu istimal illa ma'akilatil mai angin sarta sakedikna cai ae wa ba'da faslihi tegasna dina sabada misah-misahna itu mustakmal anil mahalil mustakmali tina tempat anu urut make walau hukman jeung sanajan eta bangsa hukum tos wae sakedik-sakedik ieu teh nuju nyarioskeun cai mustakmal kapan cai teh dihandap diundingakeun aya suci tur nyucikeun jenis cai teh anu kadua suci ngan teu nyucikeun anu katilu mah teu suci bari teu nyucikeun suci nyucikeun tah eta nu dipimaksud nu sok dipake susuci kurang cai na teh suci bari naon nyucikeun anu kadua mah suci suci nama ngan teu nyucikeun saperti mana suci ngan teu nyucikeun saperti ke kacampuran ku kopi pangadileueut ogenan suci sanajan kopi na sabaro ngan teu bisa dipake susuci atawa cai enteh enteh teh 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 pas suci ngan kacampuran ku enteh pangna kurang sok dileueut ogenan teu tiasa diangenaon susuci teu tiasa diangeabdes anu kadua suci tur nyuci ikeun teh cuci ngan teu nyucikeun teh cai mustakmal kan hajat ayeuna ngaran mustakmal teh mana Pak mustakmal teh cai urut ngange boh urut wudu mustakmal rok ihadatin ngahilangkeun hadas aus asboro au akbaro boh cai na teh tilas abdas atawa tilas adus ari abdas mah kapanan disebutna ngilangkeun hadas leutik ari adus mah ngahilangkeun hadas naon hadas gede terus eta teh mustakmal disebutkeun suci suci benten aya cai anu kadatangan najis Pak aya cai nu datang kana najis cai saalit kadatangan najis hukumna muta najis sakali deui cai teh sagelas ye kapodolan cacak umpama kepluk cacak kana cai nu aya dina gelas maka eta cai nu aya dina gelas teh disebutna muta najis suci ngan kana najisan jadi muta najis gitu. Eta cai tapi lamun cai saeutik datang karena najis Pak tadi mah najis datang karena cai ayeuna mah sabalikna si cai datang karena najis contoh di nararai urang aya najis upamana tuluy ku urang teh di kumah otomatis teh aya tanda najis teh kumaha cai nu dipake mumah nu aya nu dipake mumah najis nu aya di nararai urang cai teh hukumna suci asal teu barobah sakitu suci sateu Pak lamun barobah mah cairna boh robah ambeuna robah rasana robah rupana eta mah jadi muta najis cai saalit datang kana najis gambaran najis dina rarai atawa dina pandangan cai teh datang ka urang dipake ngumah rarai tah cai nu diangin ngumah rarai anu dina rarai aya najisan cai eta teh dihukuman mustakmal kumaha hukumna statusna suci ngan teu bisa nyucikeun syarat suci kayeuna ye lamun teu barobah kitu we atuh matak benten statusna cai tadi mah najis datang kana cai cai na saeutik kadatangan najis jadi muta ukuran saeutik teh kurang tina 20 ari 20 teh sakumaha atuh da urang mah paling ya di meteran ya
55 cm persegi minimal itu teh pakudu pinu 55 bentuk kubus eta teh kudu metung ukuran 20 teh pangseutikna sakitu Pak. Kurang we ti sakitu wayahna disebut teh cai kolil karagragan we najis ekrobah rektorobah saeutik kurang tina 20 disebutna muta. Saeutik kan ieu teh nyaritakeun cai saeutik. Ngan ayeuna mah cai saeutik teh lain kadatangan najis. Tapi cai saeutik datang karena najis. Najisna aya dina rarai, najisna aya dina panangan. Tuluy dibasuh ku cai anu saeutik. Cai anu saeutik dipake ngabasuh najis, si najis teh aya dina rarai, maka cai asal teu robah suci disebutna teh ngan teu bisa dipake naon. Elatna sabab eta teh mustahmah. Paham ya? Tahu ijalan dinasih. Walau makuan anu jeung sanajan kabuktian najis nate eta najis anu dihapura. Kolilan bari anu saeutik ai hala kaunil mustakmali tegesna tingkah kabuktianana cai mustakmal teh kolilan eta anu sakeudik. Ai dunal kulataini tegesna kurang tina dua bulan. Kumaha lamun cai kurang tina 20 urut make ye, cai urut make nu abdas teh ditampung caina teh. Ayeuna jamaah masih gitu ye, aya 50 urang upamana. Unggal tas abdas di wadahan caina teh, Pak. Hayang digabungkeun. Si A, si B, si C urut wuduna teh henteu dipiceun, ditampung sadayana, dihijikeun. Sehingga cai urut make ku dihijikeun jadi loba aya 20 heun tadi kerusum halodo aya teh payu ye teh bisi hese cai mata kulah dihamur-hamur urut wudu teh mending keneh tangeh da cek tadi sanajan dipake ngahilangkeun naon najis eta cai teh da kulantaran datang karena najis tetep dihukumanana suci pedah teu dipiteu bisa dipake susuci kitu. Dan mustakmal teh sebatan. Dan mustakmal teh kumaha lamun mustakmal dihijikeun teh kitu pertanyaanana teh. Asal dihijikeun nepi minimal kana 20 maksimalna leuwih tina 20 pamutohirun eta jawabna. Maka eta cai bisa nyucikeun sajabaning suci teh bisa naon? Nyucikeun. Tiasa. Aya 50 kurang jamaah masih dia. Saurangna saemer berarti 50 ml. Dihijikeun we diukur kana ukuran tadi patokanana leuwih ti 20 pake buku we ku sadaya. Angge we deui abdas muter kuli wadahan deui geus apa. Ameh teu hamur kitu. Kama lao jumi'al mutanajis entong boroning cairu suci sok sanajan cai kanajisan. Sanajan cai kanajisan, Pak. Mutanajis disebutna, kos gambaran lu tadi. Cai saeutik kanajisan jadi muta. Da aya loba mah, Pak, sanajan kanajisan kita jadi mutanajis. Baheula mah di kampung aya balong namina teh, Pak. Eta teh dina balong teh paragi ngising didinya. Paragi nyeuseuh didinya, paragi mani didinya. Nah tangata ieu pancilingan di kampung manamina. Ieu pancilingan paragi nyising, tadi mah tampian paragi mani. Mata nu mani teh kadang-kadang katingali lele koneng teh lila. Kumaha eta kapanan aya najis tak kana naon? Kana cai, pancaina loba eta mah henteu jadi muta. Terjadi mutan najis sote cai loba kan najisan lamun teu barobah sanajan loba kan najisan tuluy loba tetep naon mutan najis gitu Pak. Ai naon mah ari robah mah robah rupana jadi koneng bener robah ambeuna jadi bau robah rasana jadi pahit umpamana teu sakumaha biasana. Tak etama sanajan loba tetap jadi mutanajis lamun baroba. Ayeuna mah keur ngagambarkeun
cai nu saeutik heg kanajisan disebutna maul mutanajis. Maul mutanajis dihijikeun ba jiga cai mustamal. Tadi mah nyaritakeun cai mustamal, ayeuna mah cai muta. Ari cai mutanajis teh cai saeutik kanajisan. Da iloba mah cek tadi ge sanajan kanajisan asal teu robah teu jadi mutanajis. Ieu mah judulna cai saeutik kanajisan. Kanajisan jadi mana naon? Mutanajis. Ngan dihijikeun Pak. Nu ieu mawa cai mutanajis saemer. Itu mawa cai mutanajis saemer. 50 urang sadayana saemer urang, saemer sewa. Unggal emer nu dibawa eusina teh cai muta digabungkeun teu dihijikeun cai muta najis teh ba asal teu robah rupa teu robah ambe teu robah rasa maka eta cai dihukuman suci tur suci agama teu bageur kumaha asal urangna pinter asal urangna pinter. Pabala kulataeni walam yata goyang nepi eta cai teh kana dua pula walam yata goyang jeung teu narima barupa eta cai. Wa in qalla ba'du bitafriqihi wa in qalla ba'du jeung sanajan saeutik eta cai ba'du dina sabada dihijikeun kunaon bisa jadi saeutik bitafriqi pandisiukan deui. Tardos geus dikumpulkeun ceuk tadi jadi cai suci turnyu ciken tapi disiukan da diangek ku urang otomatis murangan tina 20 sanajan disiukan murangan tina 20 tetep dihukuman suci da di das jadi seutik sote sabada dibagikeun sabada diangek ditaprik dipisah-pisah gitu. Sok sanajan dipisah-pisah mah jadi seutik eta cai teh tapi lamun dihijikeun mah jadi lo loba. Maka eta cai disebutna suci tur nyucikeun. Mata paulima maka dikanyahokeun naon anal istimala saenyana cai mustakmal urut make layat butu ilama akilatil mai mustakmal mah henteu tumetep kecuali sarta saeutikna cai kitu. Disebut mustakmal sote pada saeutik kedasar itu ae wabak da paslihi anil mahalil mustakmal ke kangge kapayung wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Juhud kita nya wajhad wada fahdu ala koti kolbika atas eta ini wa minha asuhu wajhad wada fahdu ala koti kolbika bil malafun lahu taqwa qona wazhad wada faqdu ala qati qalbika bil malafun lahu taqwa qona sundan juhud eta tejuman tel hate anjeun kana harta lain teboga simpanna juhud eta tejuman tel hate anjeun kana harta lain teboga simpanna wazhad wadapadu
qalbika bilmalilapakun lahu taqwa qola zuhud eta cumantel hati aja karena harta lain teboga simpanan wazhad jeng kudu zuhud aja wadah sarang ari iya juhud fakdu ala koti kolbika eta henteu cumantelna hate anjeun bil mali kana harta banda lapak dun lahu lapak dun lain teu boga lahu pikeun itu mah lain teu boga harta cenah taku mangka bukti anjeun akola eta anu pangpinterna. Ieu teh salah sawios nu diwasiatkeun ku para wali. Utamina nu wasiat dina kitab ieu teh Syekh Zainuddin. Moal matak diwasiatkeun lamun teu penting. Mun urang boga harta nu diwasiatkeun teh harta banda. Matak lamun urang dibere harta bana loba ku Allah ngan kerjajak nyah mikeun ka batu. Ai kerjajak masuk nyah mikeun ka batu. Resep sok teh dibere da ari mere ka batu masuk rada hoream. Maka lamun urang ayeuna teu damang mun urang teu damang anu ceuk dokter teh aya geus moal cager geringke mah tinggal sabarna gadaguan. Kada kuat disampur ijroin alus itu tewasiat ngawasiatkan harta banana etatnya didorong ulama dipikir minimal seperti lu maksimal seperti lu tina kekayaan jadi ulah diwariskan kabeh ka budak dan can para rubuh budak urang ayeuna soleh kabeh harta teh nu ditinggalkeun ku urang ti alam dunia menyebuh nu manfaat seutik-utik aja. Dan nu manfaat teh geuning nalika maot teh ganti lu kahiji ilmu anu manfaat. Anu kadua sedekah jariyah. Anu katilu waladun shalih. Ngan eta teh pangna dimimitian ku ilmu nape sabab ilmu nape teh pokok. Moal matak sedekah disebut jariyah, moal matak budak disebut soleh, lamun teu aya ilmu nape. Pangna sedekah na jariyah sabab boga ilmu nu manfaat. Pangna budak soleh sabab boga ilmu nu manfaat. Moal beres budak lamun teu boga ilmu manfaat. Moal mocor sedekah urang mun urang teu boga ilmu anu manfaat. Nu mana ilmu manfaat dilimpah sedekah pangade. Ilmu nu manfaat teh wang ringkeskeun we, Pak. Jalma keur migawe sedekah nyaho kuring sodako teh dibisakeun ku Gusti eta ilmu nape teh teu ngaku kuring boga pagawean sodako ilmu nape mah eta nalika urang migawe sodako ieu pagawean teh lain kuring nu bisa tapi kuring dibisakeun panai sodako teh toat ari toat boga leuhak kawajiban keur jelema nu migawe toat syuhudul minnah minimal syuhud teh bimakna ieu taqoda itikad nekadkeun hate yen ieu sodako teh kuring dibisakeun ku Gusti eta syuhudul minnah teh Pak sanajan urang migawe sodako ngan teu nyaksi hate teu nekadkeun hate kuring dibisakeun ku Allah balik taboga tekad kuring nu bisa eta teu jadi jariah eta hate teu matak jadi jariah sodako. Hari itu mah sodako katempo ku pagawean sodako kuring, kuring teh hebat. Lamun kaliwatan pagawean sodako katingali ku sorangan, sorangan teh jelema hebat, eta teh ujug teh namina. Ujug teh ru'yatul amal wasitumuha, katingali amal kuring jeung dianggap hebat, amal kuring eta ujug namina.
Jadi amal kuring teh panghadena we mun ilmu kuring pangalusna. Mun amal kuring panghebatna. Harta kuring panglobana. Ujug katempo. Mata kunaon korun jadi jelema sombong. Akar permulaanna mah patina ujug beda. Tina ujug. Kulantaran kuring ayeuna hebat ceuk kuring teu cukup batur ge kudu apeun kuring hebat. Tah, ngusahakeun batur sina apaleun kuring hebat teh ngaranna riya. Mata riya mah lanceukna saha? Ujug beda. Lamun batur geus apaleun kuring hebat, bari kuring teh ceuk kuring oge hebat, aya tangis sampai dong, Pak. Eta teh deungeut kana naon ngaranna? Takabur. Jadi jelema takabur teh tetep gara-gara dina hatena eueuh ilmu anu mah ilmu manfaat bapak ilmu tauhid di situ begitu. Manfaat amaliyah lahiriah urang lamun dina hate urang aya ilmu tauhid. Paham kate kana ngunggalna Gusti Allah. Tamatak wasiat mideui. Wasiat teh pentingna luar biasa. Moal aya nu manfaat nalika urang ngantunkeun alam dunya nu ieu kajaba ilmu nape. Sodaqoh jariah cabang tina ilmu nape. Menya aya dahan lamun leuwih tangkal. Budak soleh dahan tina ilmu nape. Moal matak tulus boga budak anu soleh. Mun budak urang teu boga ilmu anu man. Matak nyitak budak sina soleh. Eueuh deui kecuali sina apaleun ilmu anu man. Eta. Terus juhud aja nih. Ari juhud-juhud teh Pak, cek bahasa makhila puroba. Sulaya ngejeng karesep, eta juhud. Karesep no, karesep nafsu. Nyulayaan diri karena karesep nafsu. Juhud namina. Mun nafsu resepen ulin, tak urang teh teu ulin juhud kan. Mun nafsu resepkeun barang dahar, tak urang teh ayeuna teh teu dahar eta ngaranna juhud. Jadi ceuk bahasa mah paya sulaya jeung karesep eta ngaranna juhud. Gitu. Lobakeun karesep teh nya. Mun resep kana harta bana diperangan. Jadi teresep takana harta. Khilafu robbah sulaya jeung karesep nafsu juhud lamina. Ari cek istilah mah nu disebutkeun juhud teh tadi ieu Pak. Wajhad wada faqdu ala qati qalbi kabil mali. Kudu juhud anjeun. Naon ari ngaran juhud? Faqdu ala qati qalbi ka. Henteuna cumantel hate anjeun. Hate teu ta'alluq teu cumantel bil mali kana harta banda. Eta ngaran juhud. La faqdu lahu lain teu boga harta. Kada bisi salah hartos ke. Juhud di hartian tebogana naon salah kacida apa. Da juhud mah lain lahiriah tapi batinnya. Pagawean batin juhud mah pagawean hati. Lamun nyangka jelema juhud lepedah tebogana naon kaliru. Ayeuna lamun diukur ku tebogana naon. Nabi Sulaiman mah bisa juhud. Nabi Ibrahim mah bisa juhud. Nabi Muhammad mah bisa juhud. Sok sanajan ti antawis nabi-nabi nu sanes dibandingkeun jeung Kangjeng Nabi Daud, dibandingkeun jeung Kangjeng Nabi Sulaiman, dibanding jeung Nabi Ibrahim, nabi teh kurang pati aya pangabuh sama. Tapi nabi teh kapanan kudana kuda teh mun ayeuna mah kendaraan, kendaraan nu dipake perang ku nabi bangsa eta. Atuh lamun nabi ayeuna dihukuman sagala boga, boh para anbiya, boh para aulia, moal bisa lenjuhun pada sagala boga. Kali itu menjadi kekasih Allah, itu bisa lenjuhun. Pangna jadi kekasih Allah, oke, sabab hatena bisa lenjuhun. Juhun. Jadi lintu boga harta, juhun dikade, kali itu. Ngabalir hate tina harta, kayak gitu. Ngabalir hate tina harta. Lain teboga harta. Nabi Daud alaihi salam. Eta teh pa Nabi Daud teh lahir di zaman Bani Israel. Anu panggeulana boga dua pangkat, Nabi Ongkoh, Raja Ongkoh.
Satu acan Nabi Daud te ayah para nabi, para rasul anu boga dua pangkat te ayah. Ayah ginu jadi nabi hungkul, ieu mah jadi raja, ieu mah jadi nabi. Beda ayah nabi, ayah raja. Baheula. Nu pangpayuna jadi nabi ongkoh, jadi raja ongkoh te Nabi Daud. Nabi Daud te eta te tentarana raja Tolut hoeng. Ari raja Tolut diangkatna ku Nabi Syamhil. Sabada pupuskan jeung Nabi Musa, muncul Nabi Syamhil. Nabi Syamhil ngangkat raja namina Tolut. Barang Tolut diangkat jadi raja, loba nu ngademo. Kunaon pangna di demo atuhna Tolut mah teu bogaeunan naon? Pakir. Tapi nu milihna kapanan nabi eta teh. Sedengkeun jelema loba nuluturkeun ka parana, ka para nabi, kana bika Nabi Syamhil, seueur pengikutna Nabi Syamhil, mata nunjuk pamimpin teh ku nabi baheula. Nunjuk pajabat teh ku nabi, mata ku naon putan, pajabat jaman ieu sok ka deukeutan ajengan. Eta dituna pet. Da loba jamaahna ajengan. Eta teh baheula Nabi Syamhil nunjuk Tolut cina jadi raja. Sanajan batur loba nu teu satuju, kunaon pangat teu satuju? Diilik tina pangaboga teu bogana naon Syamhil teh, Pak. Diilik tina turunan, lain turunan hebat teh dituna. Ayeuna mah kapan kudu gede duit cada sayang nyalon teh. Henteu baheula mah. Kudu boga sifat adil jadi baheula ditunjukna ku Nabi, Nabi Syamhil nunjuk. Jadi we raja. Merangan sa raja Tolut, merangan raja Dolim, Jalut geuning sokaya dongeng. Raja Jalut, raja Tolut. Tah, Tolut boga tentara ti antawis tentarana Daud alaihis, can jadi nabi ka kareu jadi tentara Tolut Daud. Cenah nu maehan raja Jalut teh Kanjeng Nabi Daud itu. Nabi Daud alaihis salam. Nabi Daud maehan raja Jalut, beres perang. Nabi Syamhil pupus, Raja Tolut oge naon pupus, maka naik pangkat Nabi Daud jadi Raja Ongkoh, jadi Nabi Ongkoh. Beunghar luar biasa. Lamun anjeunanana diukur juhud kute bogana naon, mal bisa juhud berarti Nabi Daud. Sakitu mewah na karajaan Kanjeng Nabi Daud, putra na Sulaiman alaihissalam, mewah na luar biasa istana na karatona. Mata lain diukur ku harta bana, tapi ukuran juhud mah hate teu taalu kana harta bana. Teu boga sawah mangan hate pinuh ku sawah batur. Teu boga mobil mangan hate inget kana mobil saha? Batur. Eta meripulin juhud teu mah. Maning keneh boga mobil tapi teu inget hate kana naon? Meningkatnya boga motor tapi hati teu ingat karena mau pasok ki urang ingat karena motor. Kan sahabat Nabi geuni sok diuningakeun Abdurrahman bin Auf ngantunkeun kakayaanana di Mekah mun dituang ku tujuh turunan wasaep balasire teu aya nu dicarek hiji-hiji aja teu nyaeun da teu aya dina mana atuh. Dan saya ini nama munya hati karena harta berarti tak alukin hati ulang karena harta. Ditinggalkan KB harta badan wae di Mekah. Cek Abdurrahman bin Auf tadi lagi lewuh ya. Tadi lagi lewuh ya. Lamun ayah nama tak kehalangan iman mending lewuh. Sama kurang pun boga harta mata kehalangan iman ngadu ke Allah mending di lewuh dan bus di sahut untuk kira-kira. Di sahutnya. Padahal loba harta bana ngahalangan karena kuatna iman. Loba jelema nuku harta bana ngahalangan karena kuatna iman. Malah aya nama loba nu leungit imanna gara-gara ngara harta bana. Beuki hese tungtung namanya. Mata baheula mah teu usum sugak sogok Syamhil, Nabi Syamhil nunjukna ge anjeun Lut kudu naek jadi raja. Lain Tolut datang ka Nabi Syamhil lain, Pak. Sugan nyemah-nyemah mere duit atawa kumaha teu, tapi ditunjuk da katinggal lebih adil. Maka kita, Pak, lamun hayang beres nagara,
Lamun hayang beres nagara, ulama na ngejeung umarona mun baheula mah nabi jeung raja na ngahiji. Memehna mah papisah pan raja aya, nabi aya, eta maraot muncul sajalema nganyan nyandang dua jabatan, nabi ongkoh, raja ongkoh, Daud alaihis kabeh dinakeun bisa di leres. Aya ulama, aya umar, umar mah beres pak, ulama jeung umaro ngantir ke negara kana negara nu adil lamun teu kahiji moal mah matak beres. Kumaha cara kahijina hayang beres? Umaro datang ka ulama bisi salah nyeun kabijakan. Umaro nu datang ka ulama, lain dieu mah ulama kalah datang ka umaro. Ngabejakeun pangaputu. Usum bulan haji nelepon hayang dianteurang sapi. Padahal manehna ge mampu beli sapi. Dimanfaatkeun tuntungna. Matak jaman ayeuna mah hese neangan pamarentahan adil, naon sababna daku kiaina ge teu dititah adil cenah. Kerja sama dina teu adilna. Lamun arek bener ieu nagara aya dina kaadilan, maka umaro kudu datang ka ulama, ka ulama bisi nyeun kabijakan teu saluyu jeung aturan Gusti Allah. Tos eta juhud, jadi juhud-juhud teh sakali deui sanes harta, laksanes teu gaduh harta, tapi hate teu taaluk kana harta. Teu riuh hate teu ku harta teh. Sehasan kartos ditaros ari salira gaduh sifat juhud rahasiana naon. Nepi kakeun ka disebutna ge juhud anjeun teh jelema pang juhud di jaman harita. Anjeunna ngawaler sabab kuring percaya rejeki kuring moal kubatur jeung batur moal mataku. Eta batur mah pajampe juhud. Percaya nu batur keur batur nu kuring keur kuring. Hayu urang mah lain, asana teh nu urang kan dicopot saha? Padahal lain, nu dikubatur mah nu dicopot kubatur mah nu dimiliki kubatur mah rejeki saha eta teh? Rejeki batur. Urang mah sok capek mah. Capekna mah asarek jadi nu urang, kalah teu tulus jadi nu saha? Nu urang. Tadi beuna. Patak isuk-isuk geus maseaan hayang. Cik, atuh gerang motear bisi rejeki kaburu dipacok hayam. Padahal dipacok ku hayam mah rejeki saha? Hayam. Rejeki hayam. Taku akola bukti ayeuna eta jelema nu pang pinter. Jadi jelema nu pang pinter na mah pa jelema nu juhur saleresna. Jelema nu juhur pang pinterna hatena henteu colong kana dunia. Tos eta wasiat para wali, wasiat para ulama keur urang sarere. Hajudu fid dunya cek ulama Syekh Imam Ahmad di depan rohatul qalbi wal badan. Hajudu ari juhud fid dunya dina urusan dunya rohatul qalbi eta nenangkeun hate. Kunaon teu tenang hate teu juhud. Jadi lamun tenang hati hayang tenang, awak hayang nyalse, maka jampena hati juhud tina urusan dunia. Kunaon urang sok ribu hati, padahal cicing awak mangan hati ribu, urang juhud. Atawa yuk mau hati ribu, awak capek, komo eta kasiksa. Sabalikna, warobatu pi dunia, jeleman urusan kana urusan dunia, tutilul hamma wal husna. Eta teh ngalilakeun kana bingung jeung ngalangsa. Jelema resep kana dunya sabalikna juhud eta teh, Pak. Sabalikna juhud resep kana dunya. Ngalilakeun bingung mata lamun hayang bingung sing resep kana dunya. Awet bingung teh insyaallah. Jadi jelema nu awet bingung teh jelema nu resep kana dunya. Naon dunia teh? Nu tadi teh masa bola keadilan cek Imam Bojali. Perkara anu nungkulkeun hate poho ka Gusti Allah. Ingat teh kana perkara lian Allah, insya Allah bakal mineng kabingung teh datangna. Wal husna ejeun nalangsa.
Tos eta matak mending keneh urang teh ngeureuyeuh hate diajar naon ka zuhud ari tenang hayang ari zuhud mung mamat jalma nu dibere ketenangan hatena teh jalma nu diajar hatena zuhud. Jadi zuhud mah atos we urusanna hiji padamelanna padamelan hate sanes padamelan lahiriah sanes penampilan lahiriah zuhud sanes ngan mising aya ogenan lahiriahna mewah teu penting geus teu penting kitu Pak teu dianggap penting sanajan hartana loba sanajan kakayaanna di mana-mana tapi hate teu pernah nganggap penting. Nabi Sulaiman alaihissalam kurang kumaha panggungana lain sakabupaten saalam dunia panggungharna jelema saalam dunia ti golongan mukminin Nabi Sulaiman. Tapi Nabi Sulaiman bukan nunggelar azhadunas, pangjuhud-juhudna manusia. Aya jalmi sumping ka Nabi Sulaiman nembe anjeunna tuang. Sanajan seueur tuang, tara tuang Nabi Sulaiman. Iraha tuang ngiring ka tamu. Lamun aya tamu ka bumi ngiring tuang jeung tamu. Aya kitu mah teu aya tamu, puasa ulah poe. Dahareun loba bari ngaradeuna, sanggup puasa ulah poe. Bisa-bisa. Eueuh dahareun geus diteangan. Batang eueuh dahareun teh eta teh dihaja ame ngeureuy puasa. Ame ngeureuy puasa. Hese dahareun. Budak keur masakeun rajin puasa. Bari teu teubungeun bekal, Pak. Tak mending keneh teu boga bekal ame rajin puasa. Batang aya kitu mah rajin puasa beuteungna kentel moal pati aya nafsu keur ulin teh moal. Jelema lapar leuleus mah nya hayang ulin paling ge sare we di kobong pagawéna tos eta ti antawisna perkara anu diwasiatkeun ku para wali kangge urang sadayana janten juhud-juhud teh Pak sakali deui sanes pagawéan fisik tapi pagawéan mana. Tanya hati urang, nah habis juhud atau can? Jalma nu juhud, eta jalma nu pinter, mun urang can bisa juhud hati, ulah disebut bodoh ku batu da teu ngeunah. Mending kana disebut bodoh ku sorangan, sabab sorangan teh hatena can bisa leju, juhud can bisa nulang nomong hati tina urusan dunia. Wajudu ahsanu mansobin, ba'da tuho, wallahu a'lam bissawab. Mugia ageung manfaatna khususna kangge simkuring umumna kangge sadayana. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.